Nikmat. Nikmat maka pan pamere Allah ulah dirobah, syukuri. Mantak ieu nu ngahartikeun merubah nasib salah. Salah eta kula sok baca ieu tah. Tah. Ya, Allah tidak akan merubah nasib seseorang kecuali orang itu berubah nasibnya sendiri. Pan dari kos kitu atuh. Patalina jeung akidah bahaya eta narjamahkeun teh. Nikmat. Kabeh ieu ayat aya sabaraha ayat nu patali jeung ieu nikmat kabeh ge lain nasib. Nasib moal bisa dirobah. Wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Mantak ieu tanggung jawab teh jelema tah. Anu jeung terjemahan ayat ieu ku nasib. Nikmat Allah mere nikmat ka urang ti eueuh ka aya beuh masyaallah. Saenggeus teh aya urang dibere sehat mata bisa neuleun nu geulis ya karim. Masya Allah karim. Ceuli bisa ngadengekeun suara-suara biduan nu merdu Masya Allah. Dasar jama osok siksaeun Allah. Irung gitu kene bisa ngambeun nu seungit-seungit ya Allah letah bisa ngarasakeun kelazatan-kelazatan. Gitu keneh dubur gitu keneh kubul ya Allah masih produktif masih keneh istimewa. Subuh sakumaha alif teger luar biasa. Aya nu kos wao lan apa atau mah. Ya Allah lempang masih keneh sehat nikmat ti Gusti Allah. Aing mere nikmat ka sia kade cek Gusti Allah kade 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 aing teh kapan neulekeun ka sia geus kuari dirasakeun ku maneh dahar ngeunah bae dikiriman ku aing ayo melalui usaha sia dagang sia untung belikeun ka beas jeung lalahuna dahar sia kade nanti aing teteh sia teh nyawa ayo sok geura nyawa alhamdulillah meunang sakintal saton dan lain sebagainya bawa ku sia ka imah giling ku sia rasakeun ku sia dahar nikmatkan sia masyaallah sia sehat pamajikan sehat sareubeuh beuteung kan sare peuting sini tangkep sia nikmatkan. Tuh deuk kumaha deui. Nah, ieu kanikmatan-kanikmatan ieu teh kudu disyukuri. Terima kasih melalui hati ya Allah ya Rabb, ieu teh nikmat teh ti Gusti, teu aya deui nu mere nikmat iwal ti Gusti. Catet ku hate abdi, abdi ngayakinkeun bahwa nikmat ieu teh ti Gusti. Omongkeun ku sungut alhamdulillahirabbil alamin, masyaallah sadaya puji kagungan Gusti, abdi dipasihan nikmat ku Gusti. Praktekkeun ku pagawean waktu salat geleyang kamu salat ka masjid ngarana bersyukur kos kitu teh ulah alhamdulillah cenah ieu mah syukur jasa ka Gusti Allah tadina muriang kuari jadi sehat wah masyaallah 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 salat henteu itu salat henteu blon aja. Ya Allah ya Rabbi lain syukur tak kupur garana. Tekadkeun ku hate bahwa nikmat ti Gusti Allah ucapkeun ku sungut kedalkeun alhamdulillah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits praktekeun ku awak sok gerak pake salat mun kuat pake puasa mun kuat hayu pake ibadah-ibadah ke Gusti Allah bikeunan melalui zakat bikeunan melalui sedekah sunnah bangunkeun demi syiar masjid tuh pasantren tuh majlis tuh dan lain-lain sebagai ngarana syukur. Nah ketika henteu bersyukur kufur ngarana dirobah punyana nu kudu syukur jadi kufur bakal dirobah ku Gusti Allah nikmat. Ulah kaget lamun kamari ieu dagang maju ku Gusti Allah teh keur diimtihan dicoba hik si maneh ka aing teh hayang sugi pepentaan teh dibere ku aing sia sugi sok geura dagang alhamdulillah nu tadina rugi jadi untung tina kauntungan tadina teu boga motor jadi boga naikkeun kauntungan alhamdulillah katakan ti Gusti Allah ku ari geus kabeuli Avanza jol bae aya Fortuner. Masya Allah kabong bro himatul aliyah beuh keluar isuk-isuk jedur balik sore-sore jedar usaha teh banting tulang geus teu jaho kaler kidul alhamdulillah kabeulilah Fortuner. Nah cek Allah tujuan maneh hayang sugih teh kapan geus cik deuk syukuran apa deuk kufuran maneh ka aing dideleukeun sia ku aing. Ketika bersyukur Lamun syukur ke Allah la azidannakum, tambahan sia. Tapi wala in kafartum inna azabi lasyadid. Sia kufur ka aing, kurekeun moal kebal deui. Awas, aing maha kuat, aing maha ningali, aing maha sagala-galana cek Gusti Allah. Nang aing teh sia. Ternyata kutu tangkote tengena kakarak boga Fortuner ge beuh rarasaan teh dunia miliknya na. Kanyahoan miliknya nana eta nawar kangkung ge geus teu make curug cak Habib teh mah make jempol suku. Ini berapa ini? Ini berapa ini? Nih buat monyet saya. Ambo, Masya Allah. Ya kufur, ya kufur. Didelekeun ka ku Gusti Allah. Ya Allah, ya Rabb. Ngadahar baso ge geus lain deui nya nama baso sabaraha duit jeung pinggan-pinggana jeung karanjangna sabaraha duit jeung hulu sia sabaraha duit. Ambo, udah pohara itu. Ah, iyalah kufur. Kuari mah geus teu ngambek kana majelis taklim nu tadina osok ngaji nu mantak ku Gusti Allah ditaekeun ge nya nana osok daek ngaji sanajan di handapeun tangkal Ambon. Dada deres bae kuari mah geus boga Fortuner nya teh encan boga Alphard. Encan boga baby band kakarak Fortuner doang beuh minggu geus aya di puncak. Nyebut lagi geus aya di puncak, punclak. Geus aya di punclot. Ya Allah ya Rabb. Geus bila mana nu teu kabeuli ku nyana, sewa ku nyana salin ganti awewe. Kamari urang Cina, kuari urang Korea, urang Subang mah jeung Karawang geus tambah jalan kacai. Kufur nyana, Masya Allah karim. Moal kebal deuleukeun. Cabut kasehatanana. Cek darah. Waduh, gulanya ada 1.500 mah. Ah, yang bener ini, dokter gak salah. Iya, di situ masih kuat ini. Biasanya 1.500 udah pak mati. Saya baru dengar 1.500. Biasanya cuma 300, 400, 500. Ini 1.500. Gak tahu ini alat apa salah ya Pak. Bagaimana ya? Yang jelas ini 1.500. Udah ini mah sampai rumah langsung suruh bikin kuburan aja ya. Sial jasa cabut ku Allah kalimatanana. Masya Allah, kawan ada puyeng ya bebeja ka pamajikan cek atuh Pak. Dicek dokter, darah tinggi. Ya Allah, 790 darahna. Ambo. Pamajikan ge bingung, dokter tolol teh naon ieu? Nggak tahu cek dokter, alat saya menunjukkan 790. Ini kalau makan daging sedikit lagi udah aja sebenarnya 900. Udah siap-siap dah ke sono. Geus teu tenang geus tah. Nikmat nu kamari ngadahar naon bae bebas. Nikmat nu kamari nginum naon bae bebas, nikmat nu kamari lelempangan kumaha bae ge eueuh kendala, kuari leumpang geus asa oyag-oyagan. Dahar diatur teu meunang ngadahar daging, teu meunang ngadahar gitu lauk asin, uyah dan lain sebagainya, manis-manis ulah. Masya Allah, konsul deui ke dokter, "Dok, saya udah lama nih nggak makan daging karena penyakit darah tinggi." Ya terus kira-kira kalau sapi sama kambing dahsatan mana? Dahsatan sapi. Kambing mah tuh nyepak nggak seberapa tapi sapi. Waduh. Sial teh dokter, urusan anak sepak ieu mah ieu. Dokter hebat ya pokoknya. Asa dibunuh asa di dokter ya. Masya Allah, itu orang bilang katanya, ndak apa panasan daging apa namanya kambing, salah. Sapi yang lebih dahsyat. Boleh dah makan kambing. Udah nggak apa-apa. Penting sampai rumah makan daging. Nggak lama lagi dah. Dok, gimana sih dok? Lah iya, cabut ku Allah. Awas teu karasa teh ku urang. Allah maha segala-galana. Zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Urang anu dibere nikmat ku Gusti Allah lain syukuran kemudian kufur ka Gusti Allah, deleukeun ku Gusti Allah, sia geus ngarobah nikmat menang ti aing, dirobah deui ku aing sia. Sok kabaheula teu boga sapatu sia, hayang boga sapatu. Nah, kuari geus boga sapatu, pake ku sia ngan bisulan dampal suku sia. Sapatu dibabawa lain dipake, abeh kajahoan ku batur boga sapatu beli. Tapi nah digantungkeun di pundak. Tinggal cek babaturan aya itu sapatu kudu di pundak, aing boga ngan teu bisa dipake. Emang kunaon bisul dampal suku aing. Tuh, bandingkeun maning mana nyana boga sapatu jeung teu boga sapatu. Baheula teu boga sapatu sehat suku, kuari boga sapatu bisul suku. Ayo sia bandingkeun ku sia. Hah sia. Nah, gitulah selalu. Baheula mah keur manehanana alhamdulillah hidup sederhana. Beuh ka mushola ka masjid ka majelis taklim aya maulidan aya rajaban pangheulana nyana nyumbang. Kuari barang geus luhur ngapak hirupna geus teu nyaho ka nu leutik. Masya Allah, kuari mah wayah muludan nyana di puncak, wayah rajaban nyana di Bali. Oh, geus sararese lebaran geus teu bisa dihubungi HP-na. HP-na geus teu bisa dihubungi, di aya di Singkofur nyana. Allah karim pohara ieu barang jadi bos teh. Horenganan hate leutik nama cerik lantaran baheula keur hidup sederhana jeung pamajikan dek jam sabaraha bae ceklak ceklak oh masalah. Barang kuari hirup geus ngapak di toelan dia teu daek hudang. Geus berobat-obat diurut geus diurut, Masya Allah. Tah sia duit loba beuli ku sia awewe bisa opat sia tapi teu hudang naon artina. Ayo nyana nangkarak bae diome ku pamajikan nu opat. Ha, geus nu hiji dadah ka udah saya mah cerai aja. Emang gua buat apa begitu? Nu hiji deui sarua bae, ah mumpung ora keneh kula dek balik bae ka. Sieun nanaonan, henteu nanaonan, kula ge butuh. Balik tinggal dua deui, bertahan nu dua deui. Teu kuat ngan 10 poe doang. Balik tinggal hiji dia nyana hirup sorangan bae goblok aing sugih ongkoh. Tapi aing sorangan bae hirup, luntang-lintung nyana. Ah, palingnya nangkep guguling nanaonan. Ya guguling mah urang nangkep cicing bae. Pan nu mah teu ditangkep nyana nangkep deui kan karasa. Ai guguling, ah tuh. Mendingan jeung kebo atuh. Kebo lah bisa nejeh nyana. Nah, ieu kunaon ieu? Nikmat teh disyukuri nyana endahan di kufur. Teu karasa ku Gusti Allah dicabut kanikmatan. Masya Allah. Ieu keur perorangan awak. Cabutlah mata, cabutlah ceuli, cabutlah huntu kuari mah geus teu bisa nginum es, asal nginum es bae beuh sing renteng. Ka mata kararasa sadisnya saya es, musuhnya jeung es. Anu tadina jeung es teh jalan menyatu iraha bae kapan saja dibutuhkan jadi kasegeran. Kuari mah neuleuh es teh sarua jeung neuleuh kafir musuh sia jeung aing. Kuari mah jeung daging musuh, jeung es musuh, lauk asin musuh. Atuh kabeh musuh. Kuari mah dahareungan jeung kentang doang. Kitu meunang make uyah. Cek pamajikan ha, isuk pageto mah geus teu kudu dahar. Naon sia ngomong paeh ka. Sia lah lawanan ka ayo duit boga, mambalayah mobil. Ayo imah ambalaya sia, tapi dicabut ku Gusti Allah. Barang teu dek hudang. Aduh, mangkaning nikmat dunya salasah, nikmat dunya teh ngan aya tilu doang. Geus eueuh deui kanikmatan teh ngan sakadar tilu nikmat dunya. Ngan tilu hiji naom hees eta kanikmatan dua. Nomor kadua kublah nyium, nomor katilu, nomor katiluna idkhalu zakar. Ngabebaskeun si eta. Geus sakitu. Nikmat dunya mah anak wari dicabut. Teu bisa hees konsul ka dokter, mobil ambalaya, imah mewah, kadaharan loba, teu bisa hees tersiksa jana. Ayo sia. Masya Allah karim jeung pamajikan ge sarua jeung kadal. Atuh kan aya mah aya tapi geus eueuh hasrat. Deuk kumaha atuh janyanana dicabut ku Gusti Allah. Ayo hese jasa. Aduh aing cenah hirup kos ge jasa. Pamajikan dengan nasehatan paeh bae ka. Sia kunaon kitu atuh deuk naon cenah teh hirup eueuh mangfaatna. Aing kitu mah paeh kula ngora keneh bisa kawin deui jeung saya. Goblok sia. Nganyerikeun hate aing sia. Kuat. Dicabut ku Gusti Allah. Ieu naon? Nikmat, nikmat lain disyukuri tapi dikupur. Tapi loba jelema anu syukuran ka Gusti Allah bu, tadina susah. Tadina mangan sakadar dagang leletikan ditaekeun ku Gusti Allah, tapi nyana bersyukur terus bae. La in syakartum la azidannakum. Santunan yatim piatuna terus, fakir miskinna terus, beuh tatangga-tatangga terus, nggak bangun terus bae, makin ditaekeun ku Gusti Allah. Tadina boga mobil teh kakarak 10 ku ari mah geus 100 hese make kan. Mobil ngan didelekeun doang, hese make nu mana ya sih make mobil ieu 100 ngebrek-brek kabeh. Ya Allah, ya Rabbi. Sapatu 100. Sendal 100. Hei, hese makena. Hese make tapi kunyana dimanggakeun beta mobil aing 100 sia beusi deuk make pilih nu mana bae kajen teuing aing mah nyewa ge. Wah hebat amat teh jelema nya. Beusi deuk mararake los tah ku aing mah kajen nyewa angkot bae. Ambo par. Sapatu aing parake los Gusti. Sendal aing parake los. Asal ulah pamajikan aing bae dipake Gusti. Bahkan aing sia butuh-butuh teuing mah pamajikan aing los pilih ku sia tah. Aing deuk dipicen los jang sia kawin heula abe aing bisa nyandung deui. Boh tah bojore amat cak pamajikanana. Beusi batur butuh. Aing deuk jadi sahabat Ansor sakieu nanti. Ka ulah sok leleuwih ngomong ka. Ya Allah, orang ge sahabat Ansor kos kitu mah. Muhajirin datang ke Madinah teu baroga pamajikan kapan nya nama hijrah. Di Madinah teh aya nu boga pamajikan dua, tidak milih. Tah aing boga pamajikan dua. Demi keagungan Allah, demi keagungan Muhammad, demi keagungan Islam, maneh ngabutuhkeun pamajikan, aing boga dua, pilih ku sia salah sahijina. Masya Allah. Matak hubbul ansor dakhala jannah. Cinta ansor sorga. Atuh ansor lain lalagaan, nyambut kedatangan muhajirin, papajikan ge dibikeun. Ya Karim, lain ansor NU. Sama kade ansor NU. Ah, ansor NU mah naon. Teh. Zalika bi anna Allah lam yakum ghaira. Kejadian siksa-siksa Allah anu diturunkan ka para kufar-kufar ti zaman baheula depikeun ka zaman kufar Quraisy. Eta teh ku gara-gara nama manehanana henteu bersyukur ka Gusti Allah bahwa Allah teh kapan henteu erek ngarobah kana nikmat nu geus dibikeun ka kaum kecuali kaum eta ngarobah nikmat nu geus dibikeun ka kaum eta. Bangsa Indonesia teh merdeka tahun 40 di bawah bendera merah putih Bung Karno dan Bung Hatta. Dibuatlah aturan Pancasila Bhinneka Tunggal Ika NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, satu negara, satu bahasa, satu nusa, satu bangsa. Sabang sampai Merauke disatukan. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Urang bawa negara urang di tengah-tengah dunia maju di bawah Bung Karno dan Bung Hatta. Kunjungan ke berbagai negara sangat disegani Bung Karno. Di Jepang sangat disegani, di Amerika luar biasa, di Uzbekistan malah menemukan makom Imam Bukhari. Di Rusia, Rusia sangat menghargai Bung Karno. Di Saudi Arabia tangkal kalapa dipelak di Jidah oleh Bung Karno. Kemudian di tempat sa'i aya batu menang Bung Karno, terus ke Irak, kemudian ke berbagai negara. Tujuan Bung Karno bangsa Indonesia supaya satu-satunya bangsa di dunia yang punya kehormatan yang tinggi. Sehingga cita-cita untuk membuat PBB di Indonesia. Seperti etalah cita-cita Bung Karno dengan bahasa setiap ceramah, gantungkan cita-citamu wahai anak muda Indonesia di atas langit. Hebat Bung Karno, lain lalagaan. Hebat Bung Hatta, luar biasa. Di bawah bendera sangsaka merah putih NKRI, luar biasa disegani di dunia. Nikmat merdeka dirasakan oleh bangsa Indonesia. Bersyukurlah sebab nu jadi presiden Bung Karno, nu jadi menteri-menterina, nu jadi gubernurna, nu jadi bupatina, kiai-kiai. Terteralah kuari setiap kabupaten nama-nama jalan kiai. Kiai Mustafa, Kiai Khairun, Kiai di Serang dan lain sebagainya. Eta berkat kiai ikut andil dalam membangun bangsa jeung negara di Indonesia. Di dieu abahna abah, bapak kolot kula Kiai Haji Romli jadi lurah seumur hidup. Desa teh dipake ngaji ku Kiai Haji Romli mah. RT tidak mawa masyarakat saurang 10 bae lamun boga RT 10 jadi 100. RW gitu kene, RK gitu kene. Eueuh eureunna ngaji di desa, di majelis taklim, di mushola. Hubungan bupati jeung lurah sangat erat lantaran ngemajukeun bangsa jeung negara. Masya Allah, hirup suasana di Indonesia antara Surabaya jeung Banten teh menyatu. Masya Allah, dibuatlah pada tahun 12 iya Muhammadiyah, diciptakan di tahun 26 NU, satu kesatuan antara negara jeung NU jeung Muhammadiyah, tidak ada saling menghina. Masya Allah, nikmat luar biasa. Negara negara agraris ngeunaheun pohara jasa. Lamun urang nyaritakeun dongengna, Kiai ti Banten tere ka Surabaya berangkat musyawarah, sanggeus datang ke Surabaya hasil musyawarah selesai untuk bangsa jeung negara. Eueuh nu baroga duit kapan? Eueuh nu baroga duit balik masing-masing naik kereta ngan kaistimewana saat eta jelema bisa nyokot daun bae dikitukeun jadi duit. Tah, maning mana kuari loba duit tapi henteu tentrem, baheula eueuh duit tapi bisa nyekel daun jadi duit, maning mana? Percis kos sapatu tadi. Percis kos sapatu. Masya Allah. Lamun urang nyaritakeun NU baheula, ulah di zaman Ki Hasyim Asy'ari, di zaman Idham Holid bae ge. Jakarta katinca kabeh suku Pak Idham Holid. Serang katinca kabeh. Tangerang katinca kabeh. Suasana NU hirup lantaran ketua NU na kunjungan ke masjid-masjid mana nu teu pernah ditincak ku Pak Idham Holid. Tapi kuari NU kuari iraha nincak musola. Kadenge ku ceuli dia. Deuk kumaha nuturkeunna dia? Ieu naon ieu? Berubah ieu kan deuk nyaritakeun perubahan nikmat. Nu baheula di organisasi nikmat teh benar-benar disyukuri ibadah, kuari keuangan yang maha kuasa. Eta organisasi atau komo partai? Eta partai atau komo negara? Eta negara atau komo kiai? Wih, iki mah wis kabeh ge ya. Lah iya ge. Wis kabeh, wis iki mah urip sekarang rebek ge. Masyaallah. Nah, iya naon nih maksudna? Perubahan, awas. Nu tadina ketuhanan yang Maha Esa, tidak ada Tuhan selain yang Maha Esa. Dan yang Maha Esa itu punya kekuasaan, kita pasrahkan kepada kekuasaan yang Maha Esa. Tidak ada yang punya kekuasaan kecuali Allah. Sandarkan kemahadoipan kita, kemahakuasaan Allah. Insya Allah bantuan Allah tetap ada. Insya Allah bantuan Allah tetap istiqomah. Tapi ketika kita berubah ketuhanannya dengan keuangan, sandaran kita kepada materi, dunia, uang, dan lain sebagainya, seakan-akan mengabaikan kemahakuasaan Allah. Engkau telah merubah nikmat yang aku berikan, kata Allah. Awas, gua cabut kamu. Mimiti huntu umplak kabeh. Ayo sia, dek dahar naon sia, guhal gehol, guhal gehol, guhal gehol. Oh, huntuan sia, ha? Ceuli culean gua. Aduh, geus kolot culean kan teu etis. Masya Allah, batur gak ada reket janang geus embungeun. Aduh, ieu mah abab lain naon, cule ieu mah lain. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi. Cile segede poleca. Aduh, ampun. Masya Allah, geus teu bisa dipandian ieu mah cile. Ya Karim, leho hejo. Leho hejo, Masya Allah, disingsringkeun teh bau segede jempol suku. Ayo sia cak Allah, ayo sia. Ha, kuari di barere salaletruk, salaletres jelema nikmat lain disyukuri. Awas ya. Kuari nikmat secara bersama. Kemerdekaan nu mesti ku urang dinikmati pakai bersyukur ka Gusti Allah. Kuari dijajah setik-setik 5 tahun adem ayem 10 tahun mulai rada goyang-goyang. Ketika Pak Harto langsung seperti etalah dicekelah ku Bung Harto, berubah negara, kenikmatan-kenikmatan lain dipakai syukur ke Gusti Allah, dipakai kufur kuari. Masya Allah, ku Allah terus kenikmatan eta dirubah menjadi siksa. Terus sampai ayeuna dijajah urang teh kuari. Dijajah ku Belanda mah urang wani ngalawan, dijajah ku Jepang urang wani taruhanana nyawa, dijajah ku Inggris sakiceup urang teh gampang. dijajah-jajah ku musuh sorga taruhana nyawa. Ketika dijajah urang ku perpolitikan jeung perekonomian henteu karasa kuari teh budaya Indonesia berubah. Anu tadina piawai ramah budaya Indonesia diakui dunia di bawah bendera merah putih nu dibawa ku Bung Karno sangat piawai jeung ramah terkenal di dunia. Sopan santun anu luar biasa lantaran dididik ku para wali-wali Allah, ku para kiai-kiai. Diserang ku ari, dijajah ku Belanda gampang, dijajahlah ku budaya. Kuari mah anu tadina make tiung dijajah melalui televisi, tiung dibuka. Anu tadina make samping di Bandung teh istilahna aya istilah parahyangan dibuka kuari mah. Lamun di Jakarta aya istilah Rongres Jakarta kuari mah dibuka akibat serangan ti luar negeri teu karasa kuari mah. Masya Allah karim. Tiung geus lenyap. Baheula mah mun ngakukeun ti doyong jeung ti ledug teh, lamun teu make tiung teh isin lantaran di dinya aya Ki Ahmad, di dinya aya Ki Khairun, di gelam di dieu aya Kiai Samaun. Isin ngakukeun urang gelam teu make tiung. Kuari dibalik, isin mun urang doyong make tiung, isin mun urang ledug make tiung, dibalikeun. Tinggal tunggu, awas siksa ti Gusti Allah. Kuari di negara keur diserang, dijajah kuari urang. RRC ngajajah ka urang, Masya Allah. Lain lalagaan kuari urang ngadenge tentang narkoba teh lain sakilo 2 kilo, tonan kuari mah. Beuh, Masya Allah, nu beunang mangan sakintal sabaraton nu lolos. Kitu keneh minuman-minuman anu tadina mah Masya Allah karim hanya di tempat night club doang. Hanya di hotel geh tingkat kasabaraha nu aya teh. Kuari geus digelar BSD ti mimiti botol nu sagede cinggir datang ke botol nu sagede Haji Pendi aya. Botol minuman. Geus teh aya teh uy apa aya lantaran urang diserang dijajah muina ngomong diiming-imingi banyak jangan banyak ngomong hanya. Ini hanya hanya. Haiya. Oke oke. Haiya. Kabeh depag kitu keneh ngaranna ge dijajah. Baheula mah urang lamun nyaritakeun partai P3 teh asa partai Islam. Beuh. Eta teh dahsyat luar biasa lawana Golkar jeung PDI, urang teh asa jihad fisabilillah padahal mah P3. Tetapi lantaran didikan ulama saat eta urang boga perasaan seperti kitu, asa jihad menang jeung elehna sabodo bener jeung teu benerna, tapi perasaan bangsa seperti eta kewalahan Pak Harto sehingga make nekole ko Pak Harto coblosan langsung. Lamun secara jujur menang P3, tapi itu jujur nikmat, awas awas nikmat ieu geus dirobah-robah nikmat ku Gusti Allah lantaran urang teh keur dijajah kuari. Amerika ngajajah ka urang kuari, Rusia ngajajah ka urang melalui RC, RRC. Urang teh dijajah di berbagai sektor. Ieu politik urang dijajah geus eueuh politik Al-Qur'anul Karim, ekonomi urang dijajah kuari teh ku RRC. Geus acak-acakan saha anu ngadominasi ekonomi di Indonesia? Eueuh urang pribumi. Bahkan bahkan Gubernur Anies nyaritakeun tentang pribumi di demo teu meunang nyaritakeun pribumi. Deuk kumaha coba? Deuk kumaha coba begetatan betapa dahsyatna. Ieu naon ieu? Perubahan nikmat nu sakedeung deui. Lamun ieu teu dipertahankeun, teu dikembalikan nikmat kana syukur, bakal disiksa ku Gusti Allah. Saha nu nyaho? Jakarta dikerem, Serang dikerem, Pandeglang dikerem, Banten dikerem, aja Tangerang nu aman. Siapa amin bae. Buku Tangerang ge sarua. Wah. Hayu sia. Antara nikmat ieu lamun henteu disyukuri, dikupuri Allah deleukeun, awas awas mantak ditungtung nawan Allah sami'un alim. Sing ade sanyana Gusti Allah teh maha ngarungu maha uningan, neuleukeun Gusti Allah teh ngadengekeun Gusti Allah ka bangsa-bangsa Indonesia anu keur dijajah kuari. Masya Allah, politik dijajah teu meunang urang nyaritakeun politik NKRI. NKRI teh kos boga polisi, NKRI teh kos boga ABRI, buku NKRI mah bangsa Indonesia. Teu nurut ka nyana urang pajar teroris, teu nurut ka nyana urang teh pajar PKI. Dek kumaha coba? Hirup di negara urang seperti eta kondisina kuari. Awas, nikmat kembalikan urang pakai syukuran ka Gusti Allah. Merdeka anu geus sekian tahun urang syukuri ka Gusti Allah. Politik teh coba urang beneran deui, atuh ngan ngomong doang pan urang mah teu jadi DPR. Atuh kiai cenah lain jadi DPR teu kapilih aing. Tik baheula aing hayang jadi DPR teu kapilih. Dek diacak-acak ku aing sia di kursi DPR ku aing. Ini kumaha ieu urang nikmat ya nikmat. Masya Allah karim. Dirubah kuari nu jadi hulu politik kafir, nu jadi hulu ekonomi kafir, nu jadi hulu budaya kafir kuari. Masya Allah karim teu karasa. Mulailah kuari keluhan-keluhan kiai menta cai kunaon anak kula geus embung sakola nyekelan HP bae rasakeun ku sia. Geus mulai unggal poe keluhan ibu-ibu ya Allah kiai anak teu daek sakola cek nya main HP bae. Nu hiji daek sakola tapi pangmeulikeun motor gede. Puguh makna ge dagang uleg. Hayang motor gede aing inget mega uleg tatungtung geus poho tah bahasa uleg. Atuh jaramu maca dagang uleg doang anak hayang motor gede. Asal geus dibalikeun motor emang daek sakola tuh moal jatah sarupna motor mah lain jang sakola tah mah jang ngetrek. Jia teh kumaha ayo sia kawalahan. Wah, berapa ratus berapa ribu ibu rumah tangga mengeluh tentang anakna, iyalah hasil jajahan kafir. Geus sabaraha juta umat manusia kuari anu mengabaikan pendidikan Al-Qur'anul Karim, jajahan kafir alhamdulillah Masya Allah berhasil dijajah ku kafir. Geus sabaraha juta manusia ketika jual beli geus teu make tarima meuli tarima ngajual. Geus dijajah ku kafir melalui cek, dijajah ku kafir melalui etol, dijajah ku kafir melalui e-money, dijajah ku kafir melalui transaksi-transaksi anu di luar aturan Fathul Muin, di luar aturan Riyad Takrib. Urang geus kuari teh geus teu berdaya dijajah ku nyana. Balanja di mana urang teh bayar di mana. Bayarnya di mana, bayar di mana geus teu bisa terima meuli. Janjana ge make kaca. Geus, dus kabur kuari teh hasil jajahan kafir dirasakeun ku urang kabeh. Kiai hanya membahas baheula tentang kumaha eta duit dipindahkeun ka cek. Ketika orang transaksi make cek kumaha dibahas di Bahtul Masail. Kemudian kuari dibahas deui tentang etol, perpindahan uang melalui kartu. Kartu kadeuleuna mah tapi aya maknaan duit eta teh. Mun leungit berarti sarua jeung leungit duit. Kuari aya e-money anu ku urang ditenden ke di bank atau dibawa ku urang bisa diisikeun samiliar, satriliun dan lain sebagainya. Nah ieu teh kos kara itu kumaha ieu budaya mana dan kumaha hukumna tantangan kiai. Geus teu dibahas kuari mah jadi bahas ge kitu-kitu keneh. Dibahas ku urang masalah kredit, minggu dibahas haram kredit anu dua akad. Ketika antara cash jeung kredit berbeda harga, berarti dua akad, basa hiji barang dua akad didengekeun ku celinyana balik ngaji nambahan kreditan. Pan gararoblok eta, pan darah dia tolol. Deuk kumaha? Hayu sia. Jajahan kafir asup ka sanubari dengan rasa mudah tetapi mengabaikan Al-Qur'anul Karim, mengabaikan hadis Nabi. Hanya berapa persen kiai anu ngabahas, hanya berapa persen kiai nu make, jak kiai ge boga showroom. Jak kiai ge boga HP na opat. Opat kiai boga HP na. Saha cenah kiai na ulah loba omong ulah culak-cilak opat. Opat. Atuh komo pedagang. Berhasil Yahudi ngajajah bangsa Indonesia melalui Belanda kandas, melalui Inggris kandas, melalui Jepang kandas, tapi melalui politik jeung perekonomian sangat berhasil. Tunggu 10 tahun 20 tahun ke depan, wallahu alam. Wallahu alam. Iyalah anu dipikirkan ku Habib Rizik, iyalah anu dipikirkan ku Habib Lutfi, iyalah anu dipikirkan ku kiai-kiai ke depan bagaimana bangsa Indonesia, ke depan bagaimana anak-anak kita, dan ke depan bagaimana cucu-cucu kita. Mulai musyawarah bagaimana, yuk kita gerak dan bagaimana, bagaimana. Coba kita merapat ke Polri, coba kita merapat ke TNI. Bagaimana ini negara kita untuk ke depan? Kita sedang dijajah, terlena bangsa. Sekarang sedang dijajah oleh politik dan perekonomian dan menang dia. Sehingga dilindungi dia. Yang namanya punya uang dilindungi apapun kesalahannya. Yang namanya tidak uang, walaupun pribumi, dikubur. Bagaimana ini negara? NKRI dijadikan jembatan, NKRI dijadikan sekedar bahasa. Asal tentang pemerintah tidak NKRI. NKRI milik siapa sih sebenarnya? Kok kuari jadi perebut NKRI sih? Polisi perebut NKRI, TNI perebut NKRI, nu NKRI nu saha nu sabenerna mah perlu dibahas secara utuh. Sebab naon ieu nikmat, ieu nikmat. Nikmat ketika tidak disyukuri bahaya luar biasa. Lamun pribumi kuari geus teu asa pribumi, teu meunang ngomong pribumi, cilaka. Aset Indonesia geus dibawaan ke luar negeri. Lain lalaga. Anu emas, anu perak, nu besi, termasuk uyah dibawaan ka ditu. Balikeun ka dieu, urang mah tinggal mengkonsumsi. Nyana anu keuntungan luar biasa mah. Nah, ieu perlu dipikirkan. Bangsa Indonesia piawai, ramah, pinter bangsa Indonesia. Lamun bangsa Indonesia kepinteran anak digugu ku negara, mobil geus panghebatna, produksi mobil memeh Amerika, memeh Jepang. Anu nyiptakeun henteu make bensin, make surya, Indonesia. Indonesia heula tahun mana kula waktu tahun 80 hiji di Bandung harita geus ngadenge bahwa bangsa Indonesia sudah bisa menciptakan mobil pakai surya tanpa pakai bensin. 8 tahun 80 hiji kula mah inget bae, pinter kula mah baheula ge. Sia ngarasa sombong ka aingnya. Ieu nyaritakeun teu poho tak kurang aya berita-berita kos kitu, Masya Allah karim. Luar biasa. Nah, kemudian nyiptakeun kitu rancangan-rancangan kapal. Mulai hati Habibie, oh, dipermasalahkan, diperdebatkan dan tapi Habibie nyuruduk dengan kepintaran anak. Dunia mengakui keistimewaan Habibie. Cuman tidak diberi porsi untuk di Indonesia. Larilah nyana ke Jerman. Masih ingat di benak hati saya sebab saya anak buah Habibie waktu itu. Eh, sia kurang yang serikeun ka aing. Tahun 80 hiji bawa masih keneh lain lalagaan gula mah. Kula di Bandung hari teh jadi mahasiswa. Cak nu bohong. Lah masih keneh loba-loba deui. Hari tadi dipermasalahkan tentang wakil presiden. Ah, gitu orang Subang teh, orang gitu orang Garut teh, Wirahadi Kusuma. Saat eta ge geus dikatingali menonjolna, tetapi lantaran orang hebat setik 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 tidak usah jadi presiden, cukup jadi wakil. Eta di tahun 82 geus dipermasalahkan. Ketika Banten kaya nu muncul, tidak perlu saya sebutkan namanya, ada dua sosok manusia Banten diperhitungkan di Indonesia, langsung Pak Harto mengkat, tidak usah. Je, emang berita-berita kos kitu teh masih aya di otak kula. Nih, pengusaha yang paling istimewa Serang dan Pandeglang masuk jajaran internasional, Tangerang tidak ada. Nyaho. Nu aya hutang mah Tangerang. Aya hutang. Atuh kuari ge saha anu sakola di luar negeri jeung eueuh. Eh hiji dua ge can buguh berhasil, tapi Serang Pandeglang Rangkas Betung geus lain lalagaan. Maju. Geus buguh ka ditu. Bogor mah geus duit ti heula. Cianjur kitu-kitu ge, Masya Allah luar biasa. Terus ke Bandung mah geus pohara jasa. Tetapi aya permainan politik anu dahsyat di Indonesia, sebab Indonesia mah negara teh dua alam, hiji alam zahir, kedua alam gaib. Lamun kuari urang caritakeun di nagara, di istana, emang kumaha kitu ngeri di istana teh. Hilir mudik manusia asup di kamar lain, di tempat lain aya anu keur kieu bae. Ke rumah mantra-mantra, terus niupan dan lain sebagainya. Emang terus di Indonesia mah seperti gitu. Sebab Pancasila naga ya dua burung Pancasila, hiji nu gede di dinya, leuweuh gede deui di satu kamar, dahsyat di alam gaib. Nu mantak teu sembarangan nu jadi presiden di Indonesia teh. Kudu aya dua izin, izin lohir rakyat jeung bangsana, izin gaib tadi. Tadi Haji Pendi ge jadi presiden. Ngan kudu gaib langsung banting bae. Mantak kuru teu eureun-eureun datang ka kuari. Geus cenah moal jadi presiden RT ge moal. Eta Indonesia mah aya dua. Mantak lamun urang zarah ka Cigundul, saha sih Cigundul? Eta teh Raden Arya Wiratanu Datar teh, eta teh saha jeung kumaha masa hirupna? Lain sembarangan manusia. Lantaran nyana bisa di dua alam, alam zahir jeung alam gaib. Bung Karno nu mantak dahsyat Indonesia di bawah tambuk Bung Karno bisa hirup di dua alam. Ieu Indonesia sebab baheula Wali Songo seperti eta. Aya dua kerajaan di Indonesia teh. Nah, lamun dicaritakeun tentang kerajaan di Indonesia seperti eta, nu mantak tumbang kerajaan-kerajaan, Kerajaan Yogyakarta, Kerajaan Surakarta, termasuk Kerajaan Banten yang tidak dibubarkan tapi tetap bubar, menyatu di alam nu eta. Di jerona teh macem-macem. Saha anu bakal muncul, muncul kejawen, kejawen lah, muncul kewalian, kewalian lah, muncul. Urang mau nyaritakeun kos kitu di Indonesia lain lalagaan. Dahsyat, pohara. Hanya jelema-jelema tertentu lah anu bisa masuk ka dinya. Nah, ieu kunaon Jokowi bisa kuat? Lantaran nah, moal diteruskeun sia ku aing. Moal wakalan anu teruskeun ku aing. Ye, sakedeung deui ke lalakon Indonesia bakal jeung Pancasila Pancasila na ku aing dibahas. Ngaraji sia ka aing. Sombong amat aing, aing keur sombong-sombong. Kadang-kadang lain ka sia maksudna ka DPR nyahoan aing. Bener di lain lalagaan. Kula kuari geus aya anu mere baju merah putih. Kula geus aya anu mere bendera merah putih. Lamun Gus Dur waktu haul ka dieu aya merah di dieu aya anu merah merah putih ku kula ditanya, "Ti saha ieu?" Ti kesepuhan. Kuari kula geus aya anu mere. Ulah kaget kula lamun ke make baju merah putih. Ye teu minggu minggu kamari ku kula dibahas, merah putih. Ieu naon ieu kahareupna? Nah, awas ye bahaya gede. Nikmat awas kembalikan. Urang merdeka di bawah naungan sang saka merah putih, di bawah tampuk Presiden Bung Karno dan Bung Hatta, dilanjutkan kuari ku urang poho karena nikmat siksa Allah bakal datang. Engke bakal loba anu ceramah tentang merah putih, kiai-kiai dan lain-lain sebagainya, sebab ieu enggeus keluar tidak aturan-aturan NKRI. Nyana ngomong NKRI justru nyana pengkhianat NKRI. Nyana ngomong NKRI, nyana bajingan NKRI. Kudu dikembalikan supaya ulah datang siksa ti Gusti Allah. Nah, dzalika bi Allah, itu siksa Allah terhadap kupar-kupar nu baraheula, belah dieuna kupar-kupar Quraisy disiksa ku Gusti Allah lantaran Gusti Allah teh terek ngarobah nikmat ku Gusti Allah dibikeun ka kaum, kemudian digantikan begitu saja dengan siksa. Tidak, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kecuali kaum eta lah nu ngarobah nikmat-nikmat. Mantak urang ulah ngarobah nikmat, syukuri ku ari ku urang nikmat-nikmat ti Gusti Allah. Secara pribadi urang syukuran ka Gusti Allah, secara kelompok bere penerangan syukuri ka Gusti Allah, insya Allah Allah merubah dengan kenikmatan kembali. Nikmat-nikmat anu digantikan baheula ku par Mekah teh, ku par Mekah teh harita keur lalapar hese ka dieu ka ditu, dibere ku Gusti Allah kasuburan, beuh, gandum subur, korma subur, sehingga lapar teh kuari jadi sebeh kata bili ku pari Mekah eta menjoin anu tadina sieun luar biasa diamankeun ku Gusti Allah. Anu tadina manehanana nungguan kedatangan Kangjeng Nabi Muhammad beserta Al-Qur'anul Karim diutus, dibalesna kuari kadaharan kamahmuran pake maksiat, aman nu menang mere Gusti Allah teh pake dugala maksiat ka Gusti Allah. Datang Kangjeng Nabi teh dibalas ku kakufuran, dibalas seddi an sabilillah, nahan tina sabilillah, bahkan merangan para mukminin mukminin. Datang Kangjeng Nabi lain disambut, dikufuri, kemudian Kangjeng Nabi dianiaya, sahabat dianiaya, tidak sekedar dianiaya, diusir Kangjeng Nabi ke Mekah, hijrah di Mekah ke Madinah. Tunggu cek Gusti Allah, siksa bakal datang ka sia. Terus datang ke ayeuna. Ketika uraian-uraian ulama diabaikan, delekeun. Ulama moal nanaon, hanya mohon kepada Allah, ya Allah nyanggakeun sadaya-daya. Abdi entos masihkan, masihan penerangan. Adapun urusan ka itu Gusti Allah nyanggakeun sadaya-daya. Ketika umat nurut ke aturan Allah aman. Bersyukur, ketika teu nurut tetep bae kufur, tetep bae musyrik, tetep bae maksiat, tunggu siksa Allah. Urang geus deuleu betapa luar biasana tsunami di Aceh. Eueuh hargaan jasa eta dunia, mobil tinggal yang imah ala lajur, jelema anu tadina di bos-bos, tadina di bapak-bapak, tadina di ketua-ketua, di komandan-komandan, be beak kabeh ku cai, tidak ada nilai. Sebab nu bogana Gusti Allah. Ulah sampai terjadi dua kali. Disusul Pangandaran, susul deui Cianjur, susul deui Yogyakarta, susul deui berbagai angin beliun. Sebab naon? Can bersyukur keneh bae ka Gusti Allah. Ieu kuari wali-wali Allah, ulama-ulama lain masalah nanaon ieu sieun datangna siksa. Jakarta besi disiksa, Pandeglang, Banten besi disiksa geus puguh. Jawa Timur, Jawa Tengah, umumna Indonesia besi kena siksa Gusti Allah. Deuk kumaha? Mata kembalikan geura ge urang syukuran ka Gusti Allah sebab Allah wa annallaha samii'un alim. Sanyana Gusti Allah maha ngarungu, maha uninga. Kakupingan ku Gusti Allah. Kakupingan ku Gusti Allah, kauninga ku Gusti Allah lempang-lempang na manusia, hate-hate manusia. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Hate-hate kiai kadeuleu ku Gusti Allah. Ka mana sia lumpatna? Ketuhanan apa keuangan? Ah, henteu abdi mah ai keuangan mah keberkatan Gusti. Ya. Ya minim lah berkat mah cenah Gusti. Teu hampura we teu masa kitu jang anak cek nya teh. Incu kula loba di imah. Atuh kunaon pake alasan sia mah ngariung incu. Masya Allah, kayak mal kebel deui didebabetkeun sia ku aing. Sok ya ketuhanan apa keuangan kembali di, kembali di, kembali di, kembali di. Beuh, Masya Allah, rumus Pancasila menang di Al-Qur'anul Karim. Anu sakitu hebat tangkal kayu, aya kapas, aya pare dan lain sebagainya. Ieu adalah isyarah-isyarah untuk kesatuan jeung persatuan NKRI. Mudah-mudahan urang kabehan ditangtayungan ku Gusti Allah, pamarentahna ditangtayungan ku Gusti Allah, ilmuwanana ditangtayungan ku Gusti Allah, usahawana ditangtayungan ku Gusti Allah, rakyatna ditangtayungan ku Gusti Allah, sehingga urang melalui tangtayungan Gusti Allah bisa ngerobah menjadi syukur deui ka Gusti Allah, sehingga nikmat ditambah-tambah ku Gusti Allah, terasa kemerdekaan Indonesia, terasa kejujuran jeung keadilan Indonesia, terasa keamanan Indonesia, sehingga orang bisa ibadah dengan tenang jeung tentrem ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati Ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.